dalam dunia gempa jiwa bencana datang raya nu maksiat beki mace nu ibadah beki ewe. Bangke naga halal eta mah bangke laut mana bae laut ablag-ablagan atawa empang tetep halal atawa wahangan sawah sumur solokan pokona nu ngaran lauk laut lauk cai halal bangke na tu kobo lauk Masya Allah. Ulah ragu-ragu deh. Watahillu maitatus samak. Nu jadi masalah kuari urusan analamun dileg-leg ata-ata halal. Nu jadi masalah lain masalah leg-leganan ayan jisat. Lauk parai, lauk teri, pasti ayat tai ya. Najiskan ngaran-ngaran tai. Kitu kene betik betok, pasti ayat tai ya. Boncel gabus, ayat tai ya. Komo segala kakap, segala lauk, totongkol. Segala lauk bandeng lauk berbagai-bagai lauk pastikan ayat tayan imun urang manggih lauk kakap haju ku urang langsung dileg-leg bae masalah lauk nah makan halal taina jadi masalah taina ai beki bah misalna ka tai lauk buah masalah dan tetap haram najis wari di kulon makan sok disebut bandeng kulon atau Bandung etakan di TF di NT pedak termasuk di NT berikut tai-tai pindang Bandung pindang Kulon pindang berbagai pindang-pindang-pindang Jawa ditempel pieu jeung tai-tai nah ieu permasalahanana taina urang asin godog-godog-godog jeung taina haju caina nah hiji kadinya poekeun jual beli kurang dahar taina jadi masalah lamun teh mah diturihan heula hiji-hiji mah aju di asin eta mah geus jelas halal ieu taina tantaina jadi haram usul baheula teh para kiai waktu kiai maka urusan tai mah sepakat haram kabeh seluruh kiai di kulon di wetan kabeh haram soal tai lauk tetep najis tapi duit pamarentah mah halal lah oh masalah lah oh masalah waduh kiai itu beres sih kiai diberet ku tukang judi bahyana tetep teu ngaharam kalau ngomong jeung kiai kuari keur ngabahas tai lauk masuk efek ka dieu ka ditu puyang aing mah ngadengan darurat gedean mana teteh darurat badarat tai lauk jeung duit pamarentah rasakeun itu geus tai lauk bae sih efekna ka dieu ka ditu segala puyang aing mah jeung Naya lauk jadi permasalahan pindang bandeng pindang kulon termasuk asin lauk asin
Nah, kulantaran ribut zaman Syekh Nawawi Tanara, maka Syekh Nawawi ngabahas tentang tai lauk. Cik Syekh Nawawi, lamun urang manggih lauk di jalan, laukna teri, laukna gitu nus kosteri teh tadi naon parah hiji deui naon hah hiji deui sarua ka parah cecere hiji deui naon tah hah nu kos kitu keneh kan aya tilu rupa tah ye jeler hah barodo sih ngan beda sungut-sungutna doang tah kan aya parah mah kos bandeng. Tuh kan, ai jeler mak mancung katu sungut, beda etak-etak kenengan, beda sungut. Bukan nyawa kolot-kolot. Dah, Cek Syekh Nawawi, urang boga parai, urang boga teri setengah kilo, haju ku urang dicokotan, cedacaknya nanti dibersihan, naona. Tai na hiji-hiji deuk dahar jam 10 bisa jam 12. Eta serawawi bari lalagaan-lalagaan ge. Punya iya komaya tamu. Urang deuk nyuguhan tamu laukna lauk teri ajuk urang dibersihan heula. Sedengkeun ieu geus kadeuleu ku urang tamu teh pias jasa beungeut. Berarti kan lapar janat teh ajuk urang ngabersihan teri hiji-hiji. Nah ieu deuk digarepan disuguhkeun 5 doang, mapan mah nya teri ngan 5. Wari makan kudu sakilo atau setengah kilo dibersihan ini mulai ngebersihan jam 10 eureun zuhur. Tinggal cak tamu bae. Wassalamualaikum warahmatullahi. Jadi kesimpulan dana lauk leutik mah teh kudu dibersihan. Kecuali gede, urang boga gabus gede bersihan, lele gede bersihan. Tah, lamun leutik teh kudu ceuk sena deuk di dahar atah atawa deuk di asakeun. Mangga bae masalah. Wah, putus be masalah teh tinggal ukuran gede jeung leutikna teh sagede kumaha. Mantak lamun ngasin lauk gabus mah dibelahan kan. Atawa nu dikeronjot teh sok dibelahan. Lauk naon eta ngaranna? Dikeronjong sok dibelahan teh anu ngeunah asin henteu tiis henteu dibeli ku urang seungit eta lamun teu meuli ngeunah naon ngaranna sim seuri heran bong tilok mareuli burung tah eta kan ngeunah teh nu siga anu mun urang zarah ka ditu ka si Asnawi ka caringin teh loba dijual tah masyaallah eta kan kecesan ngeunah tah laukna teh asa ulah meuli mun meuli eta nyeri tak-tak. Minahlah nu jelas lah. Dipiceulan gantang. Ya Allah ya Rabb. Jadi barisan tinggal nu leutik jeung gede ukuran leutikna sakumaha ribut deui kiai-kiai teh ukuran leutik jeung gedena teh ribut. Akhirna nanya deui ka Syekh Nawawi, "Babari cenah ukuran leutik jeung gede mah mahi tah henteu disungut." Lamun nu mahi disungut leutik ka jeung kumaha ge? Asal ulah sungut teh eta, padahal sia teh sungut. Sungut normal mewah. Kalau teu wae di sungut eta gede karana kara kaharti mentak aya betekna. Lau kila masyu sugari samak birawasihi hala wa ufiyan rawasi liusri tatabuihi. Lamun di dahar lauk leutik meunang ngagoreng berikut taina hala wa ufiyan rausihi dihampura ina taina elatna liusri tetep buhilan taran hese angel sulit mersihanana lauk leutik ukuran leutik jeung gedena ukuran asup jeung henteuna kana sungut geus wa makibaru pala ya juz ukur raus mah lamun lauk gede di dahar berikut jeung taina haram haramnya taina
Manggi gabus sok gede kieu. Pisan kolot beulah bawa aing manggi gabus sok gede kieu cenah. Urang na kieu bae nu mana sia eta? Gede kieu. Mana gabus eta? Titik, atuh lain gabus sama boncel. Iya pancak abage kieu. Berarti nu ieu na. Ngalalaga budak bisa. Budak. Tah. Lauk gabus gede, segede kieu teh gede. Asupkeun ka sungut urang nu normal moal asup. Sungut si eta asup. Ieu mah sungut budak lah. Nah, urang langsung didahar bae atah-atah haram eta hina. Kudu diturihan heula, sek magia bos. Turih set kaluarkeun. Heuh, tarak dahar. Biasa ya, orang tanah kos nggak ada har, eta bae dangder. Maji kerawon, iya lah gabus hoak dengan dari jia yang mana lu lagi. Tah sekali deh halal berikut taina lauk letik, haram berikut taina lauk gede, ukuran gede jeng letiknya kamakola syekhuna. Cakti Syekh Nawawi gede jeung leutik ukuran asup jeung henteuna kana baham. Masya Allah babari jas ku ahli nama Gusti Allahumma gumantak. Nah kuari lauk asin leutik jeung kitu tai-tai halal, lauk asin gede jeung tai haram, tinggal kitu bae geus leutik halal. Masalah mantak lauk pepetek teh kurang digoreng jeung taina malah sedep di taina, malah sedep eta taina teh. Ya Allah ya Rabbi, haji Pendi mah beda deui jana mah jeung urang. Tai taina teh tai gabusna dihijikeun di dahar atawa taina doang cek nyana cenah gurih. Ya Allah, horenganan empang nyana paranti miceun nyana, berarti nyana mah jeung tai taina nya di dahar. Eueuh jang batur jang nyana kabeh. Iya haram tai nama mun leutik berikut yang taina halal gede tai dan haram.